Aslun utawi iki ku pasal sawiji. Akolul kafani utawi leuwih kidike mungkus mayit iku saubun aina dodot baju. Ya umuhu kang aina nutupan ya saub ing aina mayit. Wa akmaluhulan utawi leuwih sampurnane aina kafan li rajuli kadewang lanang iku salasula faipa telu piro-piro aina lapis. Walil maratilan kadewang wadon iku komisun baju gamis. Wa himarun lan ayeuna kerudung, wa izarun lan ayeuna sarung, walipapatan lan ayeuna rong lapis. Aslun pil kafani akolul kafani saubun ya ummuhu. Minimal namungkus ayeuna mayite saubun ya ummuhu hiji baju nya satu lapis anu nutupan mayit. Yasturu jami abadanil mayit nunutupan kana sakabeh badan mayit goiroro sil muhrimi selain ayeuna sirahna jalma anu ayeuna ihram. Wa wajhul ayeuna muhrimah sareng ayeuna diiwalkeun pamenteuna istri anu keur ihram. Istri keur ihram maot di Mekahnya. Tah eta mah entong katutupan sirahna lalaki nu ihram jeung awe anu ihram. Itunya. Qala Sarqawi wal mutamad wujubu salasila faipa nu leuwih mutamad manya kaul mutamad wajib 3 lapis dakaron kana unsa rek lalaki atawa awewe wajibna 3 lapis. Itunya. Kitu ge wajib 3 lapis teh ida kupina mimalihi di mana di kapanan tina hartana lain tina harta ayeuna batur atau baitul mal. Walam yusibi iskoti zaid alal wahid jeung teu wasiat ngagugurkeun paleuwih tina hiji. Jadi teu wasiat kudu ayeuna salapis gitu. Maka wajib 3 lapis. Walam yamna minhu gharimun mustagrikun daynahu jeung teu aya nu boga hutang ahli warisna nu meakeun kana hutangna mayit gitu. Teu aya anu nyegah tina naon teh. Walam yamna minhu teu anu nyegah ti si mayit gharimun anu boga nu ayeuna ngahut naon teh hutang mayit gitu. Mustagrikun daynahu litirkah nu meakeun hutangna kana titinggal mayit. Wa in kana bil warasati mahjurun alaih alal mutaman sanajan ahli waris teh aya nu disengker tina pembagian harta waris ceuk kaul mutaman. Wa ila iktasaru ala salasi lamun teu kitu mah kitu nya iktasaru ala salasi kudu ngaringkes kana 3 wae. Liana zaid alaiha sunatun karena leuwih tina 3 lapis mah sunatun sunat. Pal izar wali papatani laisat wajibatun wala mandubatun samping jeung 2 lapis mah lain wajib tapi jeung lain sunat. Qala al-Bajuri sori Imam Bajuri wa in kupina min ghairi malihi lamun dikapanan si mayit lain tina hartana bi an kupina mimma liman alaina faqatuhu surahna dikapanan tina harta jalma anu wajib dinapakahan. Itu ku si mayit au min baitil mali atawa tina harta baitul mal. Minal mauqufi ala tahjijil maut atawa tina harta ayeuna waqopan garpikeun ngurus pirang-pirang mayit au min agniail muslimin atawa ti pirang-pirang jalma Islam nu beunghar. Pal wajibu mangka wajibna saubun wahidun wajibna ngan ukur salapis hiji baju. Yasturul aurata nu bisa nutupan aurat mayit. Wa akmaluhu lirajuli walau sogiron salah sulapaipa nu pang sampurnana mungkus mayit pikeun ayeuna mayit lalaki walau sogiron sanajan budak leutik salah sulapaipa 3 lapis. Akmalna sampurna wajibna mah salapis. Itunya. Ancek tadi ge lamun tina harta manehna mah wajibna 3 lapis ceuk kaul mutamad. Yaumu kullun minhal badana nu bisa nutupan 3 lapis teh kana badan mayit ay hada min haisul iktisor ieu teh cenah tina segi ayeuna ngaringkas
Palayuna pikaun wajibatan fi nafsiha. Teu nganapikeun kaayaan ayeuna 3 lapis teh jadi wajib fi nafsiha di ayeuna cenah dina datna mayit. Liana mataku pinal mayit mimalihi walam yusibis ketisani wasalis. Sabab cara tadi teh ketika mayit dibungkus tina hartana walam yusibis ketisani teh wasiat ngagugurkeun nu kadua jeung nu katilu walam yakun dai alaihi dainun mustagrikun wajabalu salasu aswab. Jeung si mayit teh boga hutang nu meakeun kana harta titinggalna wajabalu salasu aswab wajib 3 baju 3 lapis gitu. Anu bisa nutupan kana sakabeh badan mayit selain ti ayeuna sirahna jalma nu ihram jeung ayeuna pamun teu awe nu ihram. Walil mar'ati komisun satirun li jami'il badan. Pikeun awewe mah komisun teh baju kurung, baju gamis. Gamis teh nulis nama komisun. Ngan ku sabab ayeuna dibacana ku orang Arab ya, kop teh siga gin ya. Gitu, gomisun. Wae ka urang jadi gamis. Tina komisun nulisna gamis teh. Itu lisanna Arab mah pan pasehatnya ana absohu man atau bidod teh cek Kang Rasul. Kaula teh nupang pasehatna mengucap kana huruf dod. Non sababna li'anni Quraisyun karena kaula bangsa Quraisy. Maka orang-orang Arab Quraisy mah pasehat lisan, nu pasehat mah pasehat lisanna kop teh ko nya. Jadi siga gin, siga go itu padahal kop eta teh. Aisatirun li jamil badan tegasna baju gamis nu nutupan kana sakabeh badan mayit. Qala huwa sarqawi wa himarun sareng ayeuna kerudungnya. Qala fil misbah saur saibul misbah na kitab misbah wa huwa himarun teh saubun tugti bihil mar'ah. Nya eta baju anu nutupan ka si awewe kana naonna roksaha kana sirahna mayit nya. Eta disebut lamun bunuh hirup mah kerudungna. Gitu. Di mana nyieuna tina lawon eta kene lawon boeh nya dikereut lain tiung manehna keur waktu hirup. Wal jam'u humurun ya, jamakna tina himar teh humurun mislu kitabin kutubun wa izarun ayeuna katiluna di sampingan wa huwa ari izar teh ma yusadu al wasti anu ditalikeun kana cangkeng wa yu'tazaru bihi bima baina surati wa rukbah di anggo samping antara udal jeung ayeuna tuur di dinya sampingna teh gitu. Di mana lawona tina eta keneh ngeureut di tiungan di sampingan wali papatan itu tuluy di luarna dua lapis dua lipatan riayatan li ziyadati satri ngaraksa kana nambahan aina tutup wa kama puila bi abniyatihi sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulsum rawahu Abu Daud saperti deui nu dipidamel ku Kangjeng Nabi ka putrana putri istrinya putrina nyaeta Ummu Kulsum kitu cenah itu mungkusna teh. Sari Imam Sarqawi ay as-sunnatu bi takbiril mayit bi takbinil mar'ati dalika. Cek Imam Sarqawi sunatna dina mungkus mayit awewe teh dalika kitu cenah. Nyata kitu teh kumaha? Nganggo ayeuna gamis, himar sareng kerudung sareng dua lapis. Amal wajibna pihak ya di hakna mayit awewe pakod takodama sami cara nu tadi lalaki. Anahu salah sulapenya etane ayeuna tilu lapis gitu. Pasunatu pihak rajul alik tisarana salah ngan ai sunatna dina hak lalaki mah ngaringkes kana tilu lapis. Wahia pidatiha wajibatun tilu lapis teh didatna awewe mah wajib amal ma'ruf pasunatu pihak garus salah silapaib. Adapun di awewe sunatna
nyaeta selain 3 lapis wahia komisun himarun wa izarun nyaeta gamis himar sareng izar samping. Gitu cenah paslun arkanus salatil janazah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.